dina adab-adaban batin, terutama dina enjing-enjing ini teh gugah bobo istirahat, mulai kehidupan, mulai aktivitas. Saur Sayyidi Ibnu Athaillah, al-ghafil ida asbaha yang dulu mada yaf'alu, jelema anu poho ka Allah rabbina berarti ieu pada melate pada melan anu teu dipikeun hidup ku Gusti Allah, ieu pada melate pada melan anu sanes pada melan utang. Ieu isu-isu teh ida asbaha di mana udah sare, di mana mulai aktivitas hati nate keratin nate madayapa, kira-kira hari ini apa ya yang bisa aku lakukan. Lepas nanti mulai SD kita diatur gitu ya, silakan tuliskan aktivitas hari ini. Itu umumnya begitu. Silakan rencanakan apa yang kita inginkan dilakukan pada hari. Kayaknya cina saur Sayyidi Ibnu Athaillah lain kalakuan nu bener, justru kalakuan jelema anu gopil. Nah gopil teh jelema poho ka Gusti Allah. Apa ya yang aku lakukan gitu. Eta teh gopil teh poho ti Gusti Allah. Rasana main teh boga kakuatan. Rasana main teh boga kamampuan. Rasana. Padahal jelas la haula wala quwata illa billah. Gitu. Kumaha tuh benerna tuh. Nu bener apa? Al-akil atau wal-akil yang dulu mada yang alullahu bi. Ari pagawean ulama isu-isu nanya. Namun kira-kira takdir Allah kaula Allah rek nyelesakeun naon ka saya poe ayeuna. Sabab adanya bahwa iradah teh usaha Allah, kudrah teh usaha Allah. Wong urang teu boga kudrah, teu boga iradah. Ilmuna aya di Allah, qalamna anu Allah, lauhul mahfuzna Allah. Kok urang rek ngarencana? Sehingga urang namun urang katakan wayang, cek wayang teh aku yang aku lakukan hari ini. Kira-kira wayang pintar, wayang belat kata. Benar itu kira-kira dek dikumakeun ku dalam. Lamun wayang sadar diri bahwa manehna teh teu aya daya. Namun wayang gelo mabuk. Dicepot mabuk. Dina naon? Dina peti teh obrakan. Ayo kira-kira poe ayeuna ya. Rek mi gawe naon cik si cepot teh. Ku aing geus sidawala, ku aing diciwit, ku aing cik si cepot bisa obrakan dina petina. Eta cepot keur mabok keur canggeur eta. Mabok. Lamun canggeur mah sadar cepot. Kira-kira aing ku sidalam rek digumahakeun poe ayeuna. Nah sama sadar betul. Ya bahwa mana daya upaya itu tauhid. Jadi tauhid itu ya anu jadi nentukeun ieu jelema teh mukmin atawa lain mukmin atawa mukminna kelas sama hiji gitu. Kelas kemukminanana disebutkeun mizan tauhid. Awal khatir yaitu al-abdi wa mizanut tauhid. Panggeulana kata bisu-bisu alat kan mizanut tauhid, timbangan tauhid. Urang teh kelas mana tauhidna teh? Eta diukuran bisu-bisu. Fal ghafil ila asma awal khatirin yaitu alaihi nisbatul fili ila nafsi. Jelema anu kurangna tauhidna, loba poho ti Allah. Pangalakat teh kira-kira aktivitas apa yang akan aku lakukan hari ini?
aku yang akan melakukan gitu. Itu ya. Fayaqulu madza af'alu yaum, apa yang aku akan lakukan hari ini. Bahwa mastaqillun bidan nafsi masrufun ainati ila maula. Pokok tiang dari Gusti ningalina karena kekuatan diri. Namun wadalika liwujudi goblatian. Sebab pokok di Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini kan memang kurang dilatihkan gitu di STG-nya. Di STG gitu dari SMP, SMA, bahkan kuliah, bahkan rumah tangga. Bikin keajilan kan gitu. Kan Allah tinggal Allah. Tinggal. Jadi nu direkan adalah rencana urang, lain rencana saha? Lain rencana urang direkan. Ya karena diajarkan ku Rasul itu apapun yang terjadi ngomong teh insya Allah. Allah baca insya Allah. Hei, apa itu isu-isu sok kalau melapor Allahumma inni ya Allahumma inni asbahtu la amliku li nafsi dharra wala mauta wala hayata wala nusura wala astati'u ana khuda illa ma'ataitani wala attaqi illa ma waqatani awapikni lima tuhibbu wa tashkuru minal haul wal amal bi ta'atika ya arhamar rahim. Mesti dia enjing abdi teu ngamili kana diri abdi baik dina kamampatanana kamadarotanana mesti masih antau PK ya. Karena perkara anu ku Gusti pikasna karena perkara anu Gusti syukuri bilang mental tauhid sareng hidayah Gusti Allah. Rasul Allahumma innal amra indak wa huwa mahzubun an wala a'lamu amran akhtaru li nafsi fakun anta al-mukhtar wa ahmilni bi azmalil umur indaka wa ahmadiha akibatan di dunia wal akhirah. Gusti sadar perkara teh nu Gusti ku Gusti wa huwa mahzunun anni abi terang Gusti terundingan Gusti maka Gusti masih tahu PK ya sareng simpen abdi tetepkeun abdi dina pangsae-saena perkara jeung Gusti jeung pangsae-saena ujungna dunia sareng akhirat. Lah ngomong itu ke Allah. Allahumma innal amra indah wa huwa mahzubun anni wa la a'lamu amran akhtaru li nafsi. Gusti ieu teh urusan teh kabeh Gusti. Abdi teu uningan Gusti. Wa ahmilni Gusti pasihan abdi ya azmalil umur numpang sae-saena indah jeung Gusti wa ahmadi akibatan jeung paling dipuji-pujina akibatan ujungna baik dunia tapi akhirat. Nah, mau gitu kalau isu sering udah sana. Itu saja biasa panggeulana lisan kaluar teh gitu. Ya sabada doa sabda sana teh alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi Rabbana tawakkalna ilaika fa innaka tuhibbul tawakkilin. Loncat tadinya. Kita ngomongkeun kira-kira teh kumaha. Sab jelas ieu teh kabeh dina rencana Gusti Allah. Aku teh tauhid ari ku Allah. Mana naon ge mungkin teu beres, pasti
lamun dikalahkeun mah kelebet kana wa may yatawakkal 'ala Allah bahwa lamun dikalahkeun pasti kadinya asup wa may yatawakkal 'ala Allah bahwa nah lamun diurusna ku urang bahaya ieu kena cara urang oke akibatnya tepati normal akibatnya tepati rapi akibatnya sok iku sia jadi si Allah ya kan bahaya itu saya balik tuh bahwa hakikun bi ayyakilahullahu ta'ala ila nafsi maka cek kalau sok urus sia gitu kayak kumaha paya satatu alaihi aqlu wa yanghasu alaihi muradu kayak akal orang bercabang-cabang pecah-pecah kayak kahayana dia susah ya yang gosu dalam pemilu dengan gelesar gitu jadi istilahnya naon seset gitu jadi hayang seset dari kemudian akhirnya bisa hayang lancar bisa akhirnya kan 2 minggu kurang jarangnya yang lancar kordana gitu gimana korwil yang lancar bisa tapi caranya gitu orang entah merasa orang anu berjuang tapi merasa orang lu diundang orang aja diundang orang diundang ku guru ku sayyidina sidik diundang rasa gitu orang rasa kegedean kurang nah itu entah apa yang bos ada sakit tapi orang merasa diundang orang diundang ku guru orang ku sayyidina sidik diundang so, terus ada di jalan dirisian itu loba dirisian diundang ke awliya itu bapak kemarin gitu waktu ke Mesirnya bahasa tergiring dari nah itu ajak orang itu beda oke tergiru itu yang suka miskin itu eta jawabannya gitu iya lamun diundang ku para wali ya para wali itu urang mau gitu datang pasti dah mau bisa pahala diundang kalau keterjalannya ya berat maka dina hajian ini bisa labbaik Allahumma labbaik teh naon teh labbaik teh naon teh nyumponan pangundang nah nyumponan jadi lain orang lu terjelang tapi orang di gerohan beda tuh orang di gerohan cek orang lu datang beda tuh beda orang yang terjelang hanya maksa kaisaran negara tapi itu udah undangan tuh udah izin kira-kira mudah tak suka tuh mudah militer Islam tuh mudah tapi kayak undangan di presiden mudah tuh kira-kira mudah orang gitu nah gitu ya Allah ya orang diundang kubur orang ya diundang kubur orang dan insyaallah kan sangat mudah mau berat gitu jadi orang enak teh ya dibere ku Gusti Allah itu udah kumaha tuh gitu ada orang teu rasa dibere ku Allah pangundang ti Allah mah geus dibere copot teh harus kita dulu aja ya, kalau bisa mikir kan, bisa ayah, kan tidak di tempat suruh, kayak gitu bisa, itu hasil, terusnya, kayak sadarnya, jadi dia berarti lain mental, lain nyokot, tapi di B, yakin itu jatah di Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sempat dari Allah. Itu kan sangat mudah kan dosa. Diskuma, itu deh kita belum nasib di Allah lagi. Nah, itu ngomong itu kumaha itu udah benar nasib. Nah itu Pak, cara bikin lagi itu cara bikin. Untuk bekerja hayang benar. Tapi kan kumaha ya kayak kalau dulu benar. Beda ya. Kumaha ya kalau dulu. Jadi cing yakin juga benar itu sah. Allah. Di Allah. Ayo ulang kerja, kumanya yang benar. Ribu lah. Tapi deh, Insyaallah.
Iya nama di dalam orang ayana lempang hal itu berat, beban itu ditarik di Gusti Allah. Jadi lempang hal itu adalah berat beban itu ditarik ke Gusti Allah. Nah sekarang kita saya rumah masak kabeh di sana Allah, di Allah pangeran di Allah, jatah di Gusti Allah. Gusti Allah berarti tanahnya pal ya dubi masak nyangka soalnya sangka kuma harapna innalakum lama takum ya lama takum lakum ketika maneh ayeuna ngahukumi nya teh jang maneh bagian harusnya nah, jadi bapak kan mikir gitu kumaha dia teh senjata cek al-qulubun dia misi hese teh bisa apa bulu gitu dajakan sah Allah. Jadi itu susah. Kurang tuh mikirnya lain kurang sebagai pelaku, ya. Kurang lain sebagai fa'il, bukan sebagai subjek, tapi kurang ada sebagai makmul, sebagai objek. Jadi kurang lain bergerak tapi digerakkan. Ya, kurang lain isi, tapi kurang wadah. Jadi maka itu salah satu paling ulama al-alim itu lakota. Alim itu hampir memiliki hati gitu. So, alim itu dikuasai hati. Lain ini saya, tapi saya ya adalah hamba. Saya adalah hamba. Ini bukan ini saya, ya nusayid saya. Harus bisa berpikir gitu ya. Jadi lain iya rencana saya tapi rencana Gusti Allah. Jadi yang akhir ke saha Allah. Jadi tong diakur kurang. Maka ketika diasokeun ka Allah, asup kana wa bayya tawakkal Allah bahwa hasbu. Saja mah anu mantok Allah belah. Mana saya Mas? Iya. Mana? Oleh kalian. Input. Oh gitu. Nah itu kelasnya. Jadi jalurnya gitu jalurnya. Jadi lain kurang tapi menang Gusti Allah. Jadi urang teu teh jadi di proposalan teu jadi pangeran. Di proposalan jadi hamba. Jadi hamba sungguhan. Di mana urang ku cahaya kami. Kan timbang teh isu-isu kulang sare. Timbang teh mimiti kan mimiti kan. Tiba-tiba kayaknya misal datang dok dan kalau kita tempat lagi ya kalau ada tara sih ada tempat lancar kurang sehat mungkin gitu ada tara nah ketika datang kalau sehatannya sehat datang ulang pas ditinggalin tauhidnya dirinya memimitikan tentang Allah kayaknya betul ahli tauhid. Mun mimitikan tentang surat mana ini? Gede-gede. Sahabat betul bukan duitnya. Kira-kira kudu ka saha? Mimitikan tentang tahu tauhid bener. Karena mimitikan tentang si ahli nyewa sana. Puntanan surat Allah si ahli mimitikan. Tentang mijatnya mimiti atau mijat awas orang enggak sok-sok aku tauhid biarlah mijat mimiti atau mijat sama awal mukhatir teh mijat ya ini awal itu lah mijat teh timbang kiloan mijat teh kiloan tauhid meteran tauhid ya takaran tauhid leteran tauhid itu nyata awal khatir mimiti ketika terjadi. Jadi orang kalau mimiti Allah itu, tapi benar tahu mimiti lah kayak sambung kan? Saat kira-kira bicara bosan di SMS, kira-kira saat bicara bosan di SMS itu, TF, karena saya membayangkan, karena KPG kesalahan perbandingannya, karena tauhid itu berhubungan dengan kebiasaan. Jadi tahu itu terlepas dari kebiasaan. Nah kebiasaan dia, ya,
ngaranna taubiat. Taubiat dia mimiti nama tidak sekali dua kali. Dia orang biasa nyebut Allah sekali, kedua kali Allah, ketiga kali Allah, keempat kali Allah, terus sampai Allah. Orang biasa nyebut Rabbana tawakalna nah, sekali, terus dua kali, terus tiga kali, terus ketika masa Rabbana tawakalna, terus Rabbana tawakalna. Secara refleks saatnya orang bakal ditopiat nyebut Rabbana tawakalna. Nah itu disebut tawakalna, itu disebut tauhid, disebut awal. Nah kalau biasa, terbiasa sekali biasa, saya mau kira-kira bisa di SMS, ya, kedua kali, saya mau bisa di SMS, ketiga kali, hanya gitu kan, tadi tahu ya, orang cuma boleh tapi bisa gitu, saya mau bisa di, gitu kan, terus nggak tahu ya, nggak tahu kita dirinya, kami jalan ini, hati-hati tadi kebiasaan, hati-hati jadi omongan apa? Omongan jeroan. Omongan hati, kan tahu kita di jero. Jadi mun aya nanti omongkeun Rabbana tawakkalna ilaika. Tara geus Rabbana tawakkalna mimitina rek kumaha ge mau kita teu beres. Bahwa lagi lamun di jero na geus naon Rabbana tawakkalna ilaika. Komo mimiti khawatirna rek urusan sakumaha ge rek masa sakumaha mau kita turun ku Allah. Dan kami asuh karena jaminan wa mayyata wa Allah bahwa hasbu. Karena saya insyaallah. Nah, jadi awas saja jaga awalu khawatirnya. Maksudnya jaga awalu khawatir karena ia menjadi timbangan ini takaran jadi ukuran kedina nilai tauhid. Biasanya itu penting. Jadi ia kan sukses dia kumaha eda aya Gusti Allah. Kumaha Gusti Allah. Eta mimiti kata. Mimiti tak. Jadi nah hati eta aya Allah. Gusti Allah aman mungkin. Mungkin Allah bohong. Sin Allah wa may yatawakkal 'ala Allah hasbuh. Ini kebiasaan kita. Jadi isu-isunya ditimbang ini dia tak kira dan dikumahakeun ya Allah. Tapi dikumahakeun Allah lain ingat kira-kira lisik dana lain. Dikumahakeun Allah teh kamayana Allah teh bagur banget. Berbeda kamayana Allah teh bagur banget. So, di awalnya Allah kan nyumpatan dirinya. Ya, alhamdulillahi rabbil bahkan namanya alhamdulillah kan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi mau ingat kalau ingat tadi, ingat kadang putar puji gitu. Ingat kadang aku pinuh puji, cok ari pinuh pujian, loba galakna, loba geurna, loba indahna, loba gagahna, loba indah. Ini senang aman tapi aman ku Allah, aman ku Allah semua. Kumaha Allah tulis nyipati dirina adalah Rahman Rahim. Nyipati dirina adalah Al-Mustahik bil Hamdi. Al-Mustahik bil Hamdi. Jadi nungahak dipuji anjeun coba yuk alhamdulillahirabbil alamin urang tahu Allah. Mun urang itu alhamdulillah mungkin urang cacat kan urang urang naon sih? Urang nyaho urang naon kok bisa urang puji Allah nyaho urang naon. Ari Allah mah udinya segala rupa tah Allah puji kana data cik Allah naon? Alhamdulillahi rabbil alamin. Bener. Jadi kasih patanku hebat teh jangan da cedak anu makanya saha Gusti Allah. Allah alhamdulillah teu wani kok ieu saya puji teu wani. Sakumaha oke. Nu nyaho bener-bener sempurna Allah teh saha? Allah apa itu? Lu alhamdulillah ngiru ka Allah, tamat ka Allah. Kumaha Gusti? Ari hebat ka Gusti, memang ngiring ge ka Gusti. Orang Gusti muji ka Gusti kumaha? Abi ngiringan. Nurut Kanjeng Rasul gitu. Lahu si sanahan alika anta kama asnata ala nafsi. Gusti abdi teu bisa ngaringkas puji Gusti teu bisa. Anu kieu lah Gusti muji kumaha abdi ngiringan. Gusti muji kumaha abdi
Pokoknya dah sabab ulunnya karena agungna Gusti karena sampurnana Gusti wati saha? Wati Gusti. Lagi Gusti. Tadi menyebut kumaha Gusti teh datang eta dan anu sampurna. Anu pinuh ku sagala sampurna. Tak urang kira-kira diurus ku rencana urang nu lemah, ridho teh diurus ku datang sampurna. Lu sampurna mah hebat, punya hebat. Jadi itu tolong kurang pede berencana kurang, najan semua harus rencana kurang. Masa kurang dibanding rencana itu masa. Masa kurang sih, jika bisa kurang bisa sampur. Kalau ayam niat, kan bisa ayam kamalan, dia sekarang kamalan penjara. Teh cing yakin pamere sama Allah jatah di Allah, kaya hati Allah, kaya di Allah. Saudara kalau datang ke wa'ina Allah, dia setiap orang proposal Allah hanya dikumpulkan jeung anjeunna. Engke dina waktu surah tadi ka Gusti Allah. Nah gitu kan yusalul ma'u ma'aman ahabba. Harus insyaallah. Harus ya? Insyaallah. Nah itu. Mudah-mudahan diterima doa. Amin. Insyaallah 2 minggu nanti urang kempal di Malang. Amin ya. Amin. Berapa saudara jawaban? Ya saya? 2 ya. Di Tegal. 2 sampai mana aja lucu mana? Yang mana yang lucu? Oh di Tegal ya. Ani ya, alhamdulillah. Yes, karupaknya. Karupak mudah-mudahan di rumah Allah. Tapi rasanya ulang-ulang ini tapi diundang ke walina Gusti Allah. Rasa diundang. Anu nyuguhan anu ini anu nuundang. Ini masalah juga tanggung jawab panjenengan. Itu juga ya maksudnya. Bapak itu pernah mikir kumaha, urang kan diundang. Urang lahir ke alam dunia hayang sorangan hayang Allah. Hayang Allah. Hayang Bapak nurukeun. Mah terserah urusan Allah namanya. Bapak urang nurukeun jeung ibu urang nya. Terserah eta mah kan jelas kan terdapat hayang alam dunia. Allah. Di anu wajib urus, anu datang, anu undang. Ajeuna nyalira kok masih harus kucek ajeuna hakun alal majur ikronusa. Wajib kalau diziarahan ngamu yakin ngamu ziarah. Nu ngundang nu nyuguh. Harus ya. Ayo disukan Allah. Kenal subhanallah. Dohirna batinah. Batinah yang dipinuhan ku iman. Amin. Ku tauhid, ku yakin, ku cinta Allah, ku ma'rifatnya. Batinah dohirnya ya ku Allah yang dilaksanakeun. Hayang digeunahkeun, hayang dibela. Eta dohir. Batinah yang dipinuhan sesungguh anu Allah dibikeun ka para wali-wali Allah. Amin. Intinya urang teu ngarasa urang ini tapi diinin. Teu ngarasa datang tapi diundang. Atas deh. Insyaallah. Nah, gitu. Atasnya? Insyaallah. Nah, seperti itu urang kadang-kadang seperti itu. Ya. Rabbana tawakkalna ilaik fa innaka tuhibbul mutawakkilin.